mulai pengajian kitab Kifayatul Awam ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa libatil kiram wa hadrati ila jamil awliya'i wal ulama'i was salihin wa ila hadrati mu'allifil kutubil lati ta'alamna wa 'allamna bi mu'allafatihim khususan mu'allifil kitab Kifayatul Awam Asy-Syaikh Muhammad Fudhali wa ila mu'allifil kitab Tahqiqil Maqam Asy-Syaikh Ibrahim Al-Bajuri wa ila hadrati jami'i masyayikhina allazi ta'alamna wa 'allamna bi 'ulumihim khususan hadrati syekhina Kiai Haji Khalafani bin Abdullah Allahumma nas'aluka bi karamatihim wa barakatihim an tulhimana wa antufimana wa tu'allimana wa tanfa'u lumana naf'an mubarakan lana wa linika linnasi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Kifayatul Awam kalawan ngalap barokah ku nyebat jenengan Allah sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat ageng ka mukminin jeung ka kafirin di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparina nikmat alit ka mukminin wungkul di akhirat. Alhamdulillah ari sadaya jenis puji anu opat lillahi eta tetep kagungan Allah al-munfaridu anu nyorangan anu nyalira bil ijadi kana ngayakeun makhlukna wassalatu sareng ari rahmat wassalamu sareng kasalametan ala sayyidina eta tetep kajunjunan urang sadaya Muhammadin tegasna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalil ibadi anu janten pangutamana pirang-pirang makhluk wa ala alihi jeung kulawargina kanjeng Nabi wa ashabin jeung ka pirang-pirang sahabatna kanjeng Nabi ulil bahjati anu ngagaduhan sifat unggul warrosyadi jeung anu ngagaduhan pituduh. Para pelajar pertama menjelaskan tentang mabade yan bagi likulli syari'in fi fannin minal fununi ay ya'rifa haddahu wa mawdu'ahu wa samratahu ila akhiril mabadi'il asyrah. Ilna babade kulli fanin asyara al-hadu wal mawdu'u summa samra persiapan ngawaskan ayat 10 nyaho patokan sasaran satu hadduhu patokan ilmu tauhid maka aya dua patokan hiji menurut lughat al ilmu bi anna syai'a wahidun mengetahui segala sesuatu itu satu itu namanya tauhid. Tauhid diambil tina masdarna tina lafaz wahada parroha ngabungakeun lamun wahada menyatukan maksud menyatukan teh lain tina loba jadi hiji maksud teh meyakinkan akan satunya maksud wahada teh menghanyakan wahada yuwahidu tauhidan menghanyak satukan kasaha ka Allah berarti lain asal loba dihijikeun tapi naon maksud wahada tauhid teh mensatukan teh menghanya satukan Allah dalam segala sesuatu. Itu artinya tauhid menurut secara arti kata tauhid. Al ilmu
bi anna syai'a wahidun. Kadua aya tauhid menurut istilah. Menurut istilah kabagi dua, aya nu bi makna fannil mudawwan, ari fan teh bidang ilmu, mudawwan yang dibukukan. Berarti tauhid menurut ilmu tauhid. Jadi kieu naon ngaran ilmu tauhid? Tah. Jadi lamun aya kecap ilmuan berarti definisina nyaeta ilmun yaqtadiru bihi sareng. Ilmun yaqtadiru bihi ala isbatil aqaidid diniyati. Ala isbatil aqaidid diniyati. Muktasabun min adillatiha al-yaqiniyah. Muktasabun min adillatiha al-yaqiniyah. Ilmu yang mampu menetapkan keyakinan-keyakinan agama. Jadi keyakinan agama ditentukeun ku ilmu naon? Ilmu tauhid. Lamun urang hayang apal mana nu kudu ditakeunkeun, mana nu henteu, tauhid ngaos. Al-muktasabun min adillatiha al-yaqiniyah, diambil daripada dalil yakin, lain juga fikih. Fikih mah zanni nya. Prasangka, praduga. Aya nu kunut, aya nu henteu kunut. Dina tauhid mah teu meunang ikhtilaf, da yakin. Cek ieu Allah teh aya, cek ieu eueuh. Teu meunang ikhtilaf. Lamun ikhtilaf ya tauhid, anu hiji bener, nu hiji salah, neraka nu hiji. Mata teu meunang ikhtilaf nya tauhid. Paling ge anu teu pentingna hal pendalamanana eta mah teu naon-naon ikhtilaf. Umpamanya sapertoskeun Rasulullah ngagaduhan talaga. Aya menyebutkeun talaga teh sebelum sirat, aya menyebutkeun talaga teh cenah ge setelah sirat. Berarti eta mah teu mata kufur. Soalna masalah eta mah teu prinsip. Masalah tempatna mah. Nu jelas mah Rasulullah ngagaduhan naon? Talaga, teh eta nu paling pokok. Kadua, tauhid menurut tauhid. Tauhid menurut naon? Agama. Tadi mah ilmu tauhid istilahna teh bimakna fanil mudawwan, arifan ilmu yang dibukukan. Aya deui wasilahan syar'an la bimakna fanil mudawwan. Istilah syara yang bukan dimaksud dengan ilmunya. Tapi maksudna praktek tauhid. Naon ngaran praktek tauhid? Sareng. Praktek tauhid. Tapi nak kitab nama sebutnya telah bimakna fanil mudawwan. Ifradul ma'budi bil ibadah. Ifradul ma'budi bil ibadah. Ma'atiqadi wahdatihi. Wa tasdiqi biha. Zatan wa sifatin wa af'alan. Jadi hartosna ifradul ma'bud menunggalkan yang disembah bil ibadati dalam penyembahan. Menghanyakan penyembahan kepada Allah eta teh namina naon? Bertauhid. Jadi beda antara ngaji tauhid jeung bertauhid, beda teu? Beda. Ari ngaji tauhid mah ngaji keilmuanana, ari bertauhid mah mempraktekkan ilmu tauhidna, wajib hukumna. Jadi orang bukan dianjurkan, diwajibkan untuk bertauhid di samping berilmu tauhid. Ulah juga Panderplas, konon katanya orang Panderplas teh orang Belanda datang ke Indonesia, akhirnya ternyata undang umat Islam Indonesia sangat kokoh dan teguh kuat. Akhirnya menyusup pura-pura Islam dan sampai belajar ke Timur Tengah, ke Arab Saudi, kembali lagi ke Indonesia, tapi teu make ilmu tauhid, tetap kalah kafir. Padahal kata Al-Qur'an, Allah teu ngaranna pinter ilmu tauhid tapi teu bertauhid. Ulah sampai kitu. Maka lamun urang rek bertauhid mah satu kudu ifradul ma'bud, hanya menunggalkan ketuhanan dalam beribadah hanyalah kepada Allah. Berarti amaliyahnya. Kedua ma'atiqadi wahdatihi, keyakinan pun menunggalkan kepada Allah. Wa tasdiqu biha,
membenarkan kepada wahdaniyatnya Allah, zatan wa sifatin wa af'alan, baik zatna, sifatna atau af'alna. Lebih lengkapna entos dijelaskeun dina kitab kamari Aqidah Islamiyah. Bisa diikuti kajiannya di awal di mukadimah Aqidah Islamiyah. Kedua, maudhu sasaran ilmu tauhid. Dzatullahi ta'ala wa dzatur rusuli wal mumkinu min haitsu annahu yutawassalu bihi ila wujudi sani'ihi wasam'iyatu min haitsu i'tiqadiha. Berarti pembahasannya 4. 1 membahas tentang dat Allah, 2 datur Rasul, 3 barang mungkin. Sekira barang mungkin ini dapat menyampaikan tentang keyakinan adanya yang menciptakannya. Dan yang terakhir adalah sam'iyah, dalil-dalil sam'i, akidah sam'iyah berdasarkan dalil Quran atau hadis yang harus diitikadkan. Akidah sam'iyah itu tentang alam gaib anu kudu yakinkeun. Itulah 4 materi yang akan dibahas. 3 buahna ngaos ilmu tauhid. Samrohna ma'rifatullahi bil barahinil qat'iyyati. Nyata marifat kepada Allah dengan dalil-dalil yang pasti. Kedua, wal fauzu bis sa'adatil abadiyah, mendapatkan kebahagiaan yang abadi. Soalnya titik letakna ieu teh iman jeung henteu ku tauhid. Ari fikih mah menerkeun ibadah, ari tauhid mah jang nyetempel mana si mukmin mana si kafir. Yakinana bener mukmin, teu bener kafir. Meskipun sok ibadah. Jadi maka Rasulullah berdakwah dimulai dengan mengenalkan adalah ilmu tauhid. 13 tahun di Mekah dakwah menjelaskan tentang tauhid. Terus gitu di tahun 11 nembe Rasulullah Isra Mi'raj. Kakara tah mulai aya salat. Dimulai nama ku tauhid heula. Matak senangge lamun urang mengajarkan kepada umat engke di lembur teu ngajarkeun ilmu tauhid wayahna moal kuat keyakinan umat. Jadi gampang kagoyakeun. Matak di samping urang ngaulangkeun ngajarkeun tentang ilmu fikih, tauhid oge kudu diajarkeun sebagai pondasi keyakinan. Wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u wal ismul istimdadu hukmu syari'u. Wa fadluhu keutamaan ilmu nahu kaunggulan jenis fatna numerna kengaran panyo kota nukum kasarian. Keutamaan ilmu tauhid, innahu asraful ulum. Ilmu tauhid adalah paling mulia ilmu. Kenapa dikatakan paling mulia? Liqanihi muta'alliqan bizatihi ta'ala. Sebab tauhid bertalian sareng dat Allah Subhanahu wa taala. Reka bahasa urang teh ngabahas Allah. Berarti zat yang paling mulia. Kedua, wa zati rasulihi, membahas tentang zat rasul-rasulnya Allah. Wal muta'alliqu yasrafu bi syarafil muta'allaq. Sarang wal muta'alliqu yasrafu bi syarafil muta'allaq. Sarang bi syarafil muta'allaq. Al muta'alliqu yasrafu bi syarafil muta'allaq.
anu cumantel bakal mulia ku mulyana nu cantelan. Anu cumantel mulia. Jadi yang bergantung akan mulia dengan kemuliaannya anu digantungan. Maksudnya mah saha? Allah. Urang ngagantung ka Allah, Allah na mulia, urang ka bawah saha? Ka bawah mulia. Lamun urang ngobrol jeung jalma-jalma nu hina, ka bawah hina. Barangna jeung ajengan jadi haris ajengan milu dakwah. Eta suku di hadapan urang. Padahal santrina diakurkeun jeung kiai eta sukuna. Wah, dijemputna ku mobil deui akur jeung kiaina. Padahal mah urang mah tukang ngelap mobilna. Itulah al-muta'alliqu yasrafu bi syarafil muta'allaq. Selata kaopat nisbat hubungan ilmu tauhid. Innahu aslul ulumid diniyah wa ma siwahu far'un. Jadi ada hubungan ilmu tauhid jeung ilmu sanes sama. Ilmu tauhid mah aslul ulumid diniyah, pondasi atau dasar seluruh ilmu agama. Yang lainnya adalah far'un, cabang-cabang ilmu agama. Jadi kalau pengen tahu apa sih mulanya ilmu agama, tah ti dieu mulaina. Ti dieu mulaina teh ilmu tauhid mulaina teh. Kakara yang lainnya bercabang. Aya menjadi ilmu fikih, aya menjadi ilmu usul fikih, aya menjadi ilmu banyak lagi lah yang lainnya. Ilmu tafsir, ilmu hadis, ngan bermulana daripada ilmu tauhid. Kagenap wadi naon atasna wadi penggagas penyusun pertama tentang ilmu tauhid. Salah sama ilmu tauhid mah ajaran turun temurun ti barang Nabi Adam geus diburukeun ku Allah taala ilmu naon? Ilmu tauhid. Ngan tapi teu dibukukeun. Sampai nabi-nabi anu sanesna sami janten upami lamun berbicara sanad turun temurunnya ilmu tauhid berurutan satu link. Allah berfirman dalam surat Asy-Syura ayat 13, syara'a lakum minad dini ma wasa bihi nuha wallazina auhayna ilaika wa ma wassayna bihi Ibrahim وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى أَنْ أَقِيمُوا الدِّينَ وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِيهِ كَبُرَ عَلَى الْمُشْرِكِينَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ اللَّهُ يَجْتَبِي إِلَيْهِ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَن يُنِيبُ. Syara'a Allah mensyariatkan ngagelarkeun membikin undang-undang lakum kepadamu minadini dari agama ma wassa bihi Nuhan yang telah diwasiatkan kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh itu nabi pertama, rasul pertama setelah Nabi Adam, Idris, Nuh dan Saleh. Tapi jadi Nabi Nuh yang terkenalnya nyebut nate. Jadi Nabi Nuh masih batatnya sebagai rasul pertama. Wallazi awhayna ilaika wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimud dina, tegakkanlah agama. Tegakkanlah agama teh maksud agama teh naon? Tauhid. Jadi tauhid teh geus diwasiatkeun di zaman Nabi Nuh, Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa. Wala tatafarraqu fi, ulah berpecah belah dalam agama, terutama dalam ilmu tauhid. Kabura 'alal musyrikin ma tad'uuhum ilaih. Ajakan orang tentang ilmu tauhid itu akan memberatkan kepada orang-orang musyrikin. Allahu yajtabi ilaihi may yasha wa yahdi ilaihi may yunib. Sebetulnya mah janten ieu teh menjelaskan ka urang bahwa ajaran tauhid ini sudah ada semenjak nabi-nabi terdahulu. Satu link
satu ring sabeungkeutan jeung nabi-nabi baheula teh urang teh sabeungkeutan akhirna kepada diwahyukeun oge kepada nabi terakhir tentang ilmu tauhid ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa atau ayat yang lainnya atau surat yang lainnya ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itulah satu linknya. Tapi ke waktu hari mah belum dibukukan. Zaman Rasulullah anu ayatna naon wungkul. Al-Qur'an wungkul nu boleh menuliskan Al-Qur'an. Rasulullah secara diimlakeun ka para sahabat mengajarkan ketauhidan. Tah mulai dihimpun menjadi buku ilmu tauhid mah penggagasna adalah saha Abu Hasan Al-Asy'ari sareng Abu Mansur Al-Maturidi. 7 ismu namina nyata ilmu tauhid atau ilmu kalam atau ilmu usuluddin atau ilmu ma'rifah. Ilmu aqaidul iman, ilmu uluhiyah. Istimdad sumbernya di mana? Min adillatihal aqliyah, min adillatil aqliyati wan naqliyah, tina dalil aqli sareng dalil naqli. Terakhir kasalapan hukum syara'na al-wujubul aini, hukumna wajib ain. Setiap orang mengetahui tentang ilmu tauhid. Masailu wal ba'du fil tafawa mandarul haza saropa masalahna cukupnya ho sawarena jalmanunya hoka betang tumuliana wa masailuhu qadayahu al-bahisatu anil wajibati wal jaizati wal mustahilati. Masalah-masalah ketauhidan adalah membahas tentang tilu. Hiji, perkara-perkara anu wajib ayatna, berarti saha dat Allah. Kedua, anu mustahil ayatna, nu mustahil ka Allah. Al-katilu al-jaizat, perkara anu wenang ka Allah, termasuk kepada para rasul. Itulah tentang mabadi ilmu tauhid. Kedua, mabadi atau napi bahasan bismillah. Bismillah lamun tadi muqaddimah ilmu, ieu mah mulai muqaddimah kitab. Yan bagi likulli syari'in fi fannin ayabhatha alal basmalati bi tarfin mimma yunasibuha. Bismillahirrahmanirrahim. Ba dimulai dengan huruf jar bi. Pangna bismillah dimimitian ku harap ba sareng. Bismillah dimimitian ku harap ba. Siji sakabeh kitab anu diturunkeun ku Allah. Siji sakabeh kitab anu diturunkeun ku Allah. Dikumpulkeun dina makna bakna lapad bismillah. Maknana nyaeta bikana makana wabi yakunu ma yakunu. Bikana makana wabi yakunu ma yakunu. Jadi kahiji ba Al-Qur'an kitabullah, maaf kitabullah sadayana ayat 104. Eta 104 dikumpulkeun dina kitab terbesar nyata kitab anu opat. Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Anu opat mana dikumpulkeun ku lapan naon? Ku Al-Qur'an. Eta Al-Qur'an makna kandunganna dikumpulkeun surat
Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah maknana dikumpulkeun dina lapad bismillah. Bismillah dikumpulkeun dina ba'na lapad bismillah. Artina ba naon? Bi kana makana wa bi yakunu ma yakunu. Hartasna naon? Bi kana, bi ku kami Allah, kana ayana nu geus aya, wa bi jeung ku kami Allah, yakunu ma yakunu bakal aya nu bakal aya atawa nu keur aya. Ulangi naon manana? Bi kana makana wa bi yakunu ma yakunu. Ku kami Allah ayana nu geus aya, ku kami Allah ayana anu bakal aya, jeung nu keur aya ge ku kami Allah aya. Ba berarti eta maknana ba teh nya. Berarti ba teh termasuk nuqtatul wujud, mulai ayana. Allah teh titik aya teh di mana? Ti Allah. Lamun Allah na teh aya, aya mah makhluk. Moal. Berarti Allah teh nuqtah titik wujud, titik wujud. Dalam artian lamun teu aya Allah moal aya nu sajena. Nuqtatul wujud teh. Matak ba teh tinggal sabaraha? Hiji, ulah dua. Hiji ba mah. Ba harap sapawi, harap nu dikaluarkeun tina biwir sareng. Koncina sakabeh carita ngandung harti moal bisa muka sakabeh rahmat angin ku Allah moal bisa kasengker sakabeh rahmat angin ku Allah. Ba harap sapawi coba ngomong tapi ulah muka bibir atawa bibirna ulah diantelkeun. Coba ba ulah diantelkeun. Moal bisa kudu diantelkeun. Kan lamun ari catatara mengetahui makhraj teh nyata kudu disukunkeun ab. Katingali antelnya biwi tabati eta sapawi. Jadi lamun hayang terang makhraj sukunkeun hurufna ab. Ab. Atawa tasdidkeun abba. Tuh. Nah. Mata budak leutik diajaran naon heula? Bah heula. Bakekok. Bakekok. Ciluk ba. Ku karupisan ba teh mah ciluk ba teh. Itu ba. Lamun budak leutik bisa ngucapkeun ba, ada kemungkinan mungkin keganggu mungkin. Lisanna soalnya belajar terlalu lah baba bala-bala bapak ba tidak baheula tina baheula sapawinya ngajelaskeun berarti rahmat Allah ge ti mana mulaina ti Allah ditahan ke kusaha ku Allah ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalaha wa ma yumsik fala mursilalaha. Lamun Allah Ta'ala Gus berkehendak membukakan rahmatnya kepada hambanya, tidak ada yang sanggup menahan. Sanajan orang kampung teu pernah sekolah lulusan SD tapi kalau geus diberekeun nugraha mah pasti bakal kapendak nikmatna rahmatna. Tapi sok sanajan anak orang kaya hirupna di kota bahasana ge bahasa Inggris Amerika bahasa naonna sagala anu urang mangarang teu apal. Tapi kalau tadi rezekina mah anger hese rezekina rahmatna hese terutama diberi iman anger tadi didatangkeun ku Allah maka imanan moal diberi iman fala wa ma yumsik fala mursilalaha. Surat Al-Fatir ayat 2. Ba titik na hiji
nandakeun Allah teh hiji datna hiji sifatna hiji af'alna. Itulah penjelasan tentang ba. Ba maknana janten tentang ba ngalogatarna bisa ngalap berkah. Berarti bana ba litabarruk. Maka bismillahi berarti bimana musahabah ngawitan abdi ngaos kalawan ngalap barokah. Berarti eta bakna mengandung makna barokah. Berarti kadituna sebut lamun bakna di mana ku barokah kadituna nyebat ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab kalawan ngalap barokah ku nyebat teh kelapan ismi jenengan Allah. Kadua boleh eta bana di banaan nyuhunkeun pitulung bil basta'in wa addi awid al siki wa mislama wa man wa an bihantiki. Lamun bimanan isti'anah minta tulung mah pepeuje kadituna ulah kalawan nyebat jenengan tapi kuno di jenengan. Bismillah nyuhunkeun pitulung kaula ataupun lengkapna ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab kalawan nyuhunkeun pitulung kadat nu dinamian ku jenengan Allah. Jadi ismina bimana musamma ulah bimana ismi. Dua bismi. Dua lapad ismu sareng menurut ulama Basra menang nyandak tina lapad sama yasmu hartosna luhur. Menurut ulama Kufah menang nyandak tina lapad wasama yasimu simatan hartosna ciri. Berarti ari ngaran teh ngajadikeun luhur jeung ngajadikeun ciri. Ari ku ngaran teh kahiji tambah luhur. Maksud luhur teh luhur tina kasamaran. Sok lamun deuh ngaranan aya panganten anyar kawin jeung hiji lalaki. Ari geus panganten poho di ngaranna saha salaki urang teh. Saha ngaranna teh? Akang naon nya ngaranna teh? Asna anu tadi wengi gini ka dieu cenah. Poho deui eta AAB ingetna teh tedek ngalieuk bae sebutkeun mun tadi wengi cenah. Tadi wengi naon eta? Aduh. Nah, jadi kudu di ngaranan mata ismu teh pentingnya. Kasih orang ya barang begitu lahir dikasih nama. Maksimal terakhir 7 poe kudu geus namian. Sampai meh 7 poe teh naon dinamian ge. Geus bae nama. Eta nami bakal kabawa ke akhirat. Salah satu hal dunia nu bakal kabawa ke akhirat teh nyaeta nami. Maka belikanlah nami jangan sampai ke akhirat kade. Ulah di dunia wungkul. Si Alek kabawa ke akhirat di absen di akhirat di baksar engke di mauqib. Jadi sama teh artosna luhur atawa tina lapad wasama. Berarti lamun wasama mah artosna naon? Ciri. Soalna nundukeun kana anu di ngaranan. Wastaqal isma min samal bisri wastaqahu min wasimal kufiyu. Tilu lapad Allah sarang Ismul Jalalah kalebatkeun Asmaul A'zam kalebatkeun Asmaul Husna. Janten aya lapad ismu Allah mah Asmaul Jalalah nama keagungan. Teu meunang aya jalmi atawa aya makhluk dinamian ku Allah. Pernah aya jalmi eta dinamian ku Allah.
Nabi sekali lagi sentap kanan ku gelap kasenter kabentar kabentar gelap eta temenang haram hukumna maka ismul jalalah. Kedua termasuk asmaul a'zam termasuk karena asmaul husna. Tilu ar-rahman sarang anu mapasihan nikmat ageng ar-rahim anu masihan rahmat nu alit. Berarti rahman jeung rahim teh sami. Rahman teh tina rahmat, rahim ge tina rahmat masdarna mah rahima yarhamu rahmatan. Ngan isim fa'ilna mah rahman anu ka hiji mah nu kadua mah naon rahim. Berarti sami bae rahman rahmat kene. Naon ngaran rahmat riqatun fil qalbi allati taqtadi tafaddula wal ihsan. Ngan di Allah mah moal aya riqahna nu aya mah naonna wungkul tafaddul sareng ihsana masihan kasaean di Allah taala amanya. Makhudun minar rahmat wa hiya riqatun fil qalbi taqtadi tafaddulal wal ihsan wa hiya bihadzal ma'na mustahilah. Dari Allah mah moal aya riqahnya. Berarti nu aya mah di Allah mah nyaeta goyahna. Naon goyahna? Tafaddul wal ihsan. Allah teh nu masihan kasaean. Tina rahmat aya sabaraha rahmat Allah taala? Aya 100 di dunia mah ditulungsurkeun hiji 88 disimpan di akhirat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalna kami teu pati-pati ngutus anjeun Muhammad ila rahmatan kajaba ngajadikeun rahmat. Berarti Rasulullah teh mawa rahmat ya. Yang sah rahmatna lil alamin pikeun sadaya alam. Dina eta rahmat teh mengandung rahmat rahmaniyah jeung rahmat rahimiyah. Dina johar tauhid didadongkeun wa hifdzudinin summa nafsin mal nasab wa misluha aqlun wa irdun qad wajab sarang wa irdun summa nafsin manasab wa misluha aqlun wa irdun qad wajab ngajaga agama akal harta nasab ngajaga agama awak harta nasab sareng akal kahormatan eta wajib. Aya genep kuliyatus siti disebutna naon? Kuliyatus siti. Keseluruhan yang 6. Jadi agama teh kabeh ngajelaskeun nu genep. Disebutna naon? Kuliyatus siti. Aya nu nyebutkeun lain siti, khamsi. Berarti naon namina tuh? Kuliyatul khamsi sebagian ulama. Seluruh totalitas yang 5. Dalam artian nerangkeun bae naon bae ge pasti ka dieu lompatna. Karena anu 5 hiji ngajaga naon? Agama. Coba agama nikmat naon? Rahimiyah. 2 ngajaga awak. Nikmat naon? Rahmaniyah. Ngajaga harta. Rahmat naon? Rahmaniyah. Ngajaga turunan. Rahmat naon? Nasab. Rahmaniyah. Ulangi. Rahmat teh kabagi sabaraha? 2. Aya anu rahmaniyah, aya anu rahimiyah. Agama, fungsi agama diantara menjelaskan anu 6. Hiji menjaga agama. Nikmat naon ari urang dibere beragama? Rahimiyah. Nikmat naon awak sehat? Rahmaniyah. Dibere harta? Rahmaniyah. Dibere nasab?
rahmaniyah, diberi akal rahmaniyah, diberi kehormatan rahmaniyah. Simpulna tu Rasulullah wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin, mengandung dan membawa rahmat, baik rahmat rahmaniyah atau rahmat rahimiyah. Rahimiyah manaon? Ngajaga agama. Wahibdu din summa nafsin mal nasab wa misluha aqlun wa irdun qad wajab. Ngaos pikih naon bae ge pasti ka dieu budak 24. Ngajaga agama, 2 ngajaga harta awak, 3 ngajaga harta, 4 ngajaga turunan, 5 ngajaga akal, 6 ngajaga kehormatan. Musannif di awal kitab membacakan mukadimah kitab. Kahiji dimulai dengan pembacaan Bismillahirrahmanirrahim berdasarkan hadis kullu amrin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtaru au ajzamu au aqta'. Setiap perkara nu dimulai dengan bismillah maka bagaikan abtar. Makna abtar maqtu'uz zanbi, hewan anu buntung buntutna, au ajzam atawa borok Jawa nu ngakibatkeun kana ramo-ramo tangana mareh pelan akhirna seep pananganana. Atanapi aqta atasna putus, maksudna maqtu'ul yaddi, putus leungeuna buntung ngan aya sabelah. Sakumaha kasepna ge teh paranganan mah berpikir berulang kali untuk mencintainya. Matak berarti dina pada kurang sempurna maka membacakan bismillah. Berikutnya musannif juga membacakan hamdalah berdasarkan ayat hadis kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bil hamdalah fahuwa aqta. Mirip hadisnanya. Atau ketika pagedruk mana nu diheulakeun maka dimaksud ke bismillah ma bismillah hakiki pangheulana ulah aya nu miheulaan. Ari hamdalah mah idofi ibtida idofi pangheulana tapi teu kudu pangheulana pisan. Jadi sabada bismillah. Naon aya nami puji dina sarah pelebah lapad alhamdulillah 4 baris ke bawah aya hamdu menurut lugat. Alhamdu lughatan as-sana'u alal jamilil ikhtiyari. Pujian-pujian karena kealisan anu bangsa ikhtiyari. Kahadian teh aya 2, aya kahadian ikhtiyari menang ladang ngausahakeun. Aya deui kahadian nu ittirori, ti dituna geus kitu. Pinterna urang bisa diusahakeun atawa ti dituna kitu. Diusahakeun pinter mah. Beungharna urang, jodohna urang, ikhtiari. Wajah urang, ittirori. Jenis kelamin, ittirori eta mah. Tah sadaya ge rek ikhtiari rek ittirori disanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Ngan biasana mah muncul nafsana teh menurut logot mah hamdu teh muncul nasana ketika aya kebaikan anu ikhtiari dengan tujuan ala jihati ta'zim ngagungkeun eta lamun menurut logot. Jadi simpulna cek logot mah alhamdu teh atos naon pujian, maka urang sok ngartikeun alhamdu ari sadaya puji. Aya deui hamdu mut istilah 4 baris ke bawah. Wa urfan hamdu menurut uruf hukum syara
fi'lun yunbi'u an ta'zimil mun'imi min haitsu innahu mun'imun 'alal hamid. Suatu pekerjaan anu muncul tina ngagungkeun dat anu masihan nikmat min haitsu annahu mun'imun 'alal hamid, karena Allah sudah memberikan nikmat-nikmat mun'imun 'alal hamid ka jalma anu muji nyaeta urang nu muji maka hambana. Itulah tentang definisi. Kadua rukun muji aya sabaraha? Aya 5. Wa'alam anna arkanul hamdi khamsah. Kahiji hamid anu muji. Berarti saha? Urang. Umpamana urang bertamu, adi badang bertamu teh wah babaturan urang sagadi aya-ayakeun. Nya muncit, nya ngala, nya ngabahanan. Wah. Berarti eta ngamulyakeunna hebat pisan nya, ngamulyakeunana. Cek urang teh duh maneh bager-bager teuing. Bahasa teh maneh bager. Saha nu muji? Hamid. Urang teh hamid. Saha Mahmud? Nu dipuji nyaeta pemilik rumah nu bieu. Saha Mahmud bi? Mahmud bi mah eusi pujian. Eusi pujian, maneh bageran tadi mah. Kaopat Mahmud aleh sabab muji. Pangna nyebutkeun urang nyebutkeun maneh bageran teh. Tadi mah beda sagala di akhlak. Ta eta berarti Mahmud alehna eta. Ngamulyakeun ka urang berarti. Kalimat sigot bahasana pujian segatna. Itulah tentang pujian. Di halaman keempat, alhamdu ari sadaya jenis puji, berarti ari af'alna teh eta alil istigraqi afrodil jinsi, seluruh afrod jenis disangakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Pujian sabaraha? Aya 4. Di dieu mah dituliskeun nya hamdu qadim li qadimin, hamdu qadim li hadisin, hamdu hadis li qadimin, hamdu hadis li hadisin. Sesuai teks kitabna. Ari biasa nama urang qadimun li qadimin. Ngan ieu mah sesuaikeun yang teks kitabna. Baca kitabna aya teh. Baca sareng hamdu qadim li qadimin, hamdu qadim li hadisin, hamdu hadis li qadimin, hamdu hadis li hadisin. Eta secara tekstual anu tercantum di Nasarah Kifayatul Awam. Anna samal hamdi arba'ah. Hiji puji qadim kanu podim. Naon maksudna? Hamdulillahi nafsihi binafsihi. Puji Allah kadat Allah nyarira. Kadua hamdu qadim di hadis maksudna hamdulillahi ba'da ibadih. Pujian Allah untuk sebagian hambana. Katilu hamdu hadis li qadimin, hamdul ibadi lillahi. Kaopat hamdu hadis li hadisin, huwa hamdul ibad ba'dihim li ba'din. Puji hamba jeung hambana deui. Puji Allah ka Allahna, puji Allah ka makhlukna, puji makhluk ka Allahna, puji makhluk ka makhluk deui. Itulah macam 4 pujian. Naon sababna urang muji? Di dieu musannif mencantumkan kata al-munfaridu bil ijad, Allah anu nyerangan kana ngayakeun. Nikmat anu paling terbesar katarima ku urang adalah nikmat ijad jeung imdad. Naon? Ijad jeung imdad. Ijad, naon ijad? Ngayakeun jeleg ayana urang.
imdad memanjangkeun ayana urang, ngalilakeun ngawetkeun dipanjangkeun Gus lila batur mah geus aya anu ninggalkeun urang gaduh baturan ngaturkeun ti payun aya sabarehna. Jadi pangalus nama nikmat naon gerawan nikmat nu pangageuna sabaraha dua hiji nikmat ijad diayakeun ku Allah kadua imdad diawetkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kade ulah gara-gara duit kurang jadi aral tetep ijadna mah aya keneh urang. Baju butut aral ulah ijadna mah aya keneh urang nama lain. Mending kita boga baju alus tapi awak artina baju alus ari awakna butut awak mata ijad eta mah ijad matak pepeje ulah ngarobah kalot kana nikmat nu katarima ku urang sing syukuran al munfaidu bil ijad Allah wungkul nyalira kana ngayakeun teu aya nu ngadamel nu mantuan ka Allah. Tidak ada yang intervensi kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah anu kadua membacakan hamdalah. Anu katilu membacakan sholawat. Urang lamun rek khutbah atau ngarang kitab usahakeun maca sholawat. Mana dalilna? Berdasarkan dalil dina palebah kurung was-sholatu li khabarin karena aya hadis kullu kalamin la yubda'u fihi bi zikrillahi summa bis sholati alayya fahuwa akta kumaha hadisna kullu kalamin la yubda'u fihi bi zikrillahi summa bis sholati alayya fahuwa akta. Setiap pembicaraan yang tidak dimulai dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala lalu summa bisolati tidak diikutkan dengan sholawat kepadaku fahuwa akto maka eta teh anu potong. Tadi manaon mana akto? Potong pananganna. Au akta. Naon maksud akta di dinya? Akta nyaeta jalma anu leungeunna hiji teh ya. Akto jadi akta sami bae. Akto ai akta. Meskipun eta hadis-hadis dhaif, tapi eta hadis dhaif yu'malu bihi fi fadlil a'mal, boleh dikerjakan untuk mendapatkan fadilah-fadilah amal. Anu kadua ya hadis kumaha? Man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu madama ismi fi zalikal kitab. Sajalmi nu maoskeun sholawat dina kitab, maosna mah musannif, pangarang kitab. Dari urang mah kitab menang musannif selawatan ke urang ya. Maksudna mah lamun urang ngarang kitab santumkeun sholawat dina mulai karangan kitab eta. Lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu madama ismi fi zalikal kitab. Selagi eta sholawat aya kene maka malaikat membacakan istighfar kepada pengarangnya. Man shalla kepada orang yang membacakan sholawatnya. Naon ari sholawat manana? Berdasarkan firman Allah kumaha innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hal labdu sholati min qabilil mushtarakil makna awil labdi wal haqqul awal. Ieu mah istilah ilmu bayan. Apakah sholawat termasuk kepada kalimat mustarik, istirok? Naon istirok hartosna? Satu lapad beda makna. Atawa istirok lap diwungkul? Jawabanna wal haqqul awal
yang tepat mah adalah istirok maknana. Seperti yang diterangkan oleh Ibnu Hisam. Jadi lamun kalimatnya ya tilu, hiji aya kalimat anu muradif. Akur tai kotok tai hayam. Lapadna manaon? Akur, tapi mana nama? Lapadna mah beda. Mana nama? Akur. Angger virtual mah bau. Rek tai kotok, rek tai hayam. Lamun ditakol pak berentrang sami. Lamun tiang listrik mah. Eta berarti ngaranna lapad naon eta? Lapad muradif. Beda lapad tapi satu makna. Kadua aya lapad istirok. Istirok mana? Satu lapad beda makna. Faiz nabung di bank mendapatkan bunga. Sopi pun mendapatkan bunga dari kekasihnya. Beda teu sina bunga eta? Beda. Nu hiji mah kembang layu. Nya kembang mah jadi layu, nu hiji mah artosnya beda. Istirok. Tah ieu ge istirok. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kalimat naon? Istirok. Lapadna mah yusalluna, tapi maknana mah beda-beda. Naon beda-bedana? Lamun ti Allah Subhanahu wa taala naon namina? Fa ma'nahu ar-rahmatu masihan rahmat. Fa in kanal Maula Subhanahu wa taala fa ma'nahu ar-rahmah. Lamun ti para malaikat naon maknana? Nyaeta istighfar. Wa in kanal malaikat fa ma'nahu al-istighfar. Naon lamun doa? Wa in kana ghairuhum fa ma'nahu du'a. Lamun selain malaikat jeung selain Allah maknana nyaeta naon? Doa. Saha nu maksud selain teh? Eta selain teh lain manusia wungkul. Termasuk kana hewan-hewan. Wal muradu bil ghair ma yasmulul jamadat. Babatuan, benda-benda mati. Eta ge sadaya ge membacakan sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah riwayat diriwayatkan oleh Al-Halabi fi Sirah dalam kitab sirahnya min annahu kana alaihi salatu wasalam iza arada ayyaqdi hajatal insan. Ketika Rasulullah hendak melaksanakan keperluan manusiawi pada ba'ida anin nas, Rasulullah menjauh daripada manusia. Fala yamurru bihajarin wala syajarin wala madarin illa yaqulu. Tidak semata-mata Rasulullah melewati bebatuan, pohon-pohon, madar, terkecuali merasakeun naon? Salawat. Kumaha cek babatuan ngucapkeunna? Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Itulah bacaan salawat tina babatuan sadayana. Jadi simpulna salawat merupakan kalimat istiraq. Lamun aya pertanyaan apakah Rasulullah aya manfaatna teu ku salawatna urang? Maka ke bawah terus dina gunduk salawat anu kadua. Was-sahih annahu sallallahu alaihi wasallam kabaqiyatil anbiya yantafi'u bi sallatina alaihi. Menurut kaul sahih bahwa Rasulullah pun begitu juga para nabi yang lainnya mendapatkan manfaat dengan membacakan salawat kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kade lakin layan bagil musalli ayak sudah zalika. Tapi ulah sejang iriman Rasul, ame Rasul berang tulung kepada doa orang, beupeut je ulah kitu niatna. Teu pantes. Lima fihi min saatil adab, termasuk goreng tata krama. Naon yang paling penting tina bacaan shalawat? Bal yaqsudu annahu muftaqirun lahu wa annahu yatawassalu bihi ila rabbih. Annahu muftaqirun lahu tembongkeun bahwa urang teh butuh ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadua wa annahu yatawassalu bihi ila rabbih, bertawassul melalui kanjing Nabi kepada Allah
fi naili matlubihi pikeun meraih ngarawat yang dicari ku urang sadaya. Jadi tujuan mau sholawat naon? Hiji butuh ku syafaat Rasulullah, kadua mudah-mudahan tawasul sadaya pamaksadan diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna geuning kudu melalui sholawat heula? Li'annahu al-wasitatul uzma fi isalin ni'ami ilaina. Soalnya Rasulullah adalah pelantara yang terbesar untuk menyampaikan nikmat-nikmat kepada kita sekalian. Eta jadi kitu tentang hakikat sholawat. Wakila innamal empata aidatun alal musolli. Tapi asa kaul deui entos belah buleud manfaat sholawat mah jang kanu maos sholawat. Menang tengirimkeun puji ka Rasul. Wa innahu ma yajuzu ma jarat bil adah ba'dal Qur'an min qalihim ij'al thawaba zalika aw misla ila hadratin nabi. Menang ngirimkeun pujian ka Rasul geuning urang Allahumma ja'al wa taqabbal wa misla thawaba maqrona ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila azwajihi wa dzurriyyatihi wa libatihil kiram. Eta hukumna teu naon-naon. Ieu mah diterangkeun teh supaya gaduh dalil referensi jelas keteranganana. Au ziyadati fi syarafihi atawa mendoakan bertambah-tambah kemuliaan kanjeng Nabi teu naon-naon. Dina atas adan kumaha? Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadinil wasilata wal fadilah was syarafa wad darajatal 'aliyatar rafi'ah wab'athul maqamal mahmudal ladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Teu naon-naon ieu keteranganana ziyadah syarafahnya. Wa qala bahkan wa'afta bihi Syihab Ar-Ramli wa qala innahu hasanun mandubun ilai. Bahkan menurut Syihab Ar-Ramli mah mengirimkan hadarah kepada Nabi pun termasuk sunnah yang baik. Teu naon-naon lamun urang ngesulkeun doa aya nami Rasulullah seperti tawasulnya. Ada sebuah nadhaman materi nu nembe dinadomkeun ku Asy-Syaikh As-Suja'i dengan Baharojaj. Wa sahahu bi annahu yantafi'u bi salati sya'nuhu murtafi'u. Wa sahahu jeung ngesah nyohekeun para ulama bi annahu kana sunah kalakuan jeung tingkah yantafi'u bermanfaat bi salati ku ya salat naon sya'nuhu tingkahna kanjing Nabi murtafi'un anu luhur. Adomkeun mangga wa sahabu bi annahu yantafi'u bi salati sya'nuhu murtafi'u lakinnahu la yanbaghi tasrihu lana bizal qali wa da sahihu. Lakinnahu tetapi nakalakuan jeung tingkah layan bagi terpenting naon atas rihu ngajelaskeun. Tapi di menapa forum-forum umum pangaosan mah teu dibahas lah masalah aya manfaat. Nanti jang Rasul salawat. Ieu mah beda dina maqam ta'lim. Nama maqam ta'lim wungkul jeung para santri mah terangkeun teu naonna. Ai di forum umum mah sebutkeun we wungkul tujuan dina mau salawat nu tadi. Lana pikeun urang sadaya teu pantes ngajelaskeun pikeun urang sadaya bizal qauli kana ieu qaul wadza jeung ari hadal qaul sahihun eta qaul sahih sok sanaos sahih tapi tetep jang pengatuan urang wungkul bisa salah paham di kalangan awam wa jaizun biqali saksin ij'ala
sawabaza lil mustafa man qad ala wajaizun jeung eta nu meunang biqauli syakhsin kana ucapan jalma ij'ala ai lapad ij'ala menang hukumna aya jalma ngomongkeun kieu ij'ala sawabaza lil mustafa ij'ala muga ngajadikeun sanyana Gusti sawabaza kana ganjarana ieu shalawat ieu maos Quran lil mustafa pikeun kanjeng nabi anu dipilih man tegasna jalmi qad ala anu nyata tos luhur ieu man amislahu muqaddaman li hadrati azidhu tashrifan li ala rutbati mislahu atau pantarna lapad ij'ala atau redaksina teu kitu semisalnya be muqaddaman bari anu dipersembahkeun anu dipayunkeun li hadratihi ka kahaturan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi arina hadara geuning ila hadratin Nabil Mustafa kahatur kanjeng Nabi Mustafa eta teh kapayuneun asalagat hadrat auzid tashrifan li'ala rutbati auzid muga nambihan Gusti ka Mustafa tashrifan kana kamuliaan li'ala rutbatihi pikeun pangluhurna martabat Rasulullah. Ieu mah contoh-contoh kata-kata teu menyimpang keneh ieu ge atawa izli ziyadatil latifil fadli li rabbina la tantahi bil aqli naon sababna geuning kata zid tasrifan mudah-mudahan Rasulullah ditambahan mulia ditambahan tinggi martabatna teu dilarang ku agama sabab iz li ziyadati karena pikeun tambah-tambahna allati anu fil fadli na keunggulan di rabbina pikeun pangeran urang sadaya la tantahi eta henteu dari maparagat ieu ziyadah bil akli menurut akal soalna rahmat Allah mah moal aya habis-habisna matak teu naon-naon taya puncakna taya beakna kangge saha wae ge wa mana'a ba'duhum li ihda'il qurbi li hadratin nabiyyi sayyidil arabi wa mana'a jeung nyegah sab'duhum sebagian para ulama li ihda'il qurbi ngahadiahkeun gawe deheus li hadratin nabi ka payudun kanjeng nabi sayyidil arabi anu jadi pimpinan orang Arab numutkeun sebagian ulama anu ngalarang ulah dihadiahkeun gawe deheus mah pematas maca Quran ya Allah rugikeun ka Rasulullah ulah lapad ij'ala sawaba za li mustafa teh menurut sebagian ulama mah aya anu nyegah. Tapi kumaha tah tanggapan muhakkikun? Qad raddahul muhakkikuna fa'rifa wa ahmadul karima rabbi wa kafa. Qadradanya tagis menolak karena itu mana ba'duhum
saha al-muhaqqiqun ulama-ulama muhaqqiqin ahli tahqiq ahli menyatakan kabeh fa'arifa maka kudu nyaho anjeun simpul mah lamun aya nu melarang eta larangan tos debat ku para muhaqqiqun angel kaulna kaul lemah disepeng mah kaul muhaqqiqun wa ahmadul karim abdi muji ka pangeran anu mulia rabbi tegasna pangeran kaula wa kafa jeung geus cukupkeun itu rabbi. Itulah tentang hakikat sholawat. Mungkin orang pernah dengar bahwa sholawat mah cenah ge sanajan ria menang ganjaran. Eta teh salerosna kaul Abu Ishaq setelah nadoman baqiya inna Aba Ishaq As-Shatibi sarraha. Abu Ishaq As-Shatibi menjelaskan bi anna salata ala nabi minal amal bahwa sholawat kepada nabi termasuk kana amal alladzi la yadkhuluhu riya munumwal bisa kasupan kuria. Naon maksud teu bisa kasupan kuria? La yaqta'uhu eta riya teu bisa mutuskeun kana sholawat. Dalam artian bal huwa maqbulun qat'an. Sholawatna bakal diterima terus meskipun aya riaan. Eta kumaha maksudna? Eta terus kitu. Maka menurut ba'duhum innalaha jihataini binisbati lahu. La yaqta'u harriya wa binisbati lil musalli yaf'aluha kaza naqalahu ba'dul muhaqqiqin. Menurut sebagian ulama mah aya dua jihad. Sholawat jang nabi nyari ramah teu kaputuskeun kuria pahalana teh jang urang mah kaputuskeun kuria. Mana nu lebih kuat? Innal mu'tamad anna sholata alai yadkhulu harriya. Tetap sholawat ge kapangaruhan kuria. Dalam artos lamun mata sholawatna riya mah jadi batal pahalana. Itulah tentang sholawat nyata membacakan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nupang pondokna eta mah. Naon ari sok mau salamnya? Dianjurkan membacakan salam berdasarkan Al-Qur'an kumaha tadi? Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Ayat 8 wasalimu harus membacakan salam. Berarti salam teh sholawatnya harus dibarengi dengan salam. Matak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon di mana salamnya? Rasul kalau kata naon? Assallallahu jeung muga nambian rahmat sallallahu Gusti Allah. Wassalaman naon hatesna? Kalau orang masuk ke salamatan, berarti Rasulullah mau selamat gitu. Maka dijawab di dia, wahwa bimakna takmin. Memang lapan salam eta bimana naon? Takmin. Semoga memberikan keamanan. Lain berarti Rasul can aman. Wal muradu takminuhu mimma yakhafu ala ummatihi. Memberikan kepada keamanan ka Rasul tina sieun ka umatna au ala nafsi atawa kasilana Rasul. Jadi sebenarnya mah kekhawatiran Kanjeng Nabi teh gede keneh ka sahana ka umatna. Tah mudah-mudahan Rasul teh ulah seueur teuing kekhawatiran. Lamun diartikeun bahwa dirinya salamna semoga memberikan keamanan. Urang masuk keselamatan. Berarti salamet tina kasienan. Idzil mar'u kullama stadda qurbuhu minallah istadda khaufuhu minhu. Dan Rasulullah bisisieun cilaka Rasulullah mah. Kebiasaan jalma semakin dekat kepada Allah itu semakin tinggi rasa takutna. Maka ya hadis Rasulullah ogenan wa qala alaihi salatu wasalam inni la akhwafukum minallah. Aku itu adalah paling takut daripada kamu sekalian ti Allah. Jadi pangsieun-sieun aku Allah saha? Rasul. Eta mah di manaan amin. Wakila bi makna tahiyat. Kadua diartikeun naon? Tahiyat.
kehormatan. Berarti kalau katana wassallallahu muga masihan rahmat Allah alaihi ka kanjeng Nabi wasallama sareng muga masihan kehormatan Allah. Lain kasalamatan, kahormatan. Bimana tahiyat? Lamun di Bunang Banding jeung Bandang di Bandung. Alus mana tah kira-kira? Kapayuna aya walam yartadi ba'duhum at-tafsirul awal. Ada sebagian para ulama yang tidak ridho dengan mentafsirkan nu kahiji. Naon kahiji? Dibaca di mana takmin. Wa in dzakarahu Sanusi wa ghairuhu. Meskipun eta kata takmin ditafsirkeun ku Imam Sanusi dan yang lainnya. Di annahu rubbama asyara bi madzannatil khafi wan nabiyyu bal wa asba'uhu la khaufun alaihim. Soalna bisi aya sangkaan ti jalma awam bahwa Rasulullah teh gede kasieun. Padahal Rasulullah mah teu aya kasieun. La khaufun inna awliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Cacak para wali geus eueuh kasieun ku Allah. Eueuh kasieun kepada para rasul. Matak cocok menurut ba'duhum. Saterasna sok aya permasalahan teh tentang sayyid. Ari alisna nganggo sayyid henteu salawat teh. Maka di dieu mah dina pangarang kitab Kifayatul Awam Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad menggunakan kata sayyid. Berarti ia sesuai dengan hadis ayat tengahna muwafiqun li hadis ngakuran kana hadis ana sayyidu waladi adama yaumal qiyamah wala fakhra. Kaula Rasul eta pimpinan sadaya anak Adam dina hari kiamat tapi lain berarti gumende. Waqtalafa hal aula zikruhu fil hadis allazi lam yuzkar fi cing mana lamun dibundang banding antara nganggo sayyid jeung henteu atawa ngagunakeun hadis anu teu nganggo sayyid umpamana aya hadis kieu qulu Allahumma shalli ala Muhammad maka jawabanna tetep sae kene anu nganggo lapad sayyidina soalna eta menjaga muraatan lil adab menjaga adab urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekaligus membacakan sholawat melaksanakan perintahna berarti mengamalkan hadis sholawat kenging muraatan lil adab ge jadi kenging ditambah kulapad sayyiduna. Kapan aya hadis la tusawwiduni ulah ngucapkeun sayyid maraneh kabeh fi sholatikum na sholawat maraneh kabeh batilun eta mah hadisna batil. Jadi lain berarti larangan. Lamun aya jalma tara maca sayyidina eta mah lain berarti berdasarkan la tusawwiduni tos bae berdasarkan hadis nu tadi Allah qulu Allahumma shalli ala Muhammad eta lain berdasarkan larangan la tusawwiduni. Itulah tentang sholawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdul ibadi wa ala ali paling utama hamba dan salawat salam juga semoga kepada para keluargana. Jadi lapan Muhammad lamun dibahas ku ilmu falak abajadun hawazun hatoyun kalamanun sa'afasun qorosyatun sakhozun dozohun. Ieu mah rumus ilmu falak sulamun ajiren minimal. Lamun lapan Muhammad mimna sabasiki tilu. Eta lapan Muhammad ditulis mimun. Mim ya mim. Mim sabaraha? 40 ya 10 mim deui 40 jadi jumlah 80 kali tilu mimna jadi sabaraha 270 ha
ha 8 tambah alif hiji berarti ha sama dengan salapan. Dal nulisna dal alif lam. Dalna 4 alifna hiji lamna 30 jumlahna 35 dijumlahkan total Muhammad menunjukkan angka 314. Maka nami Rasulullah merupakan jumlah nami para nabi. Di tengahnya ya in syita iddata ruslin kullaha jam'a Muhammadun sayyidul qaunini man fadola. Lamun hoyong terang jumlah para rasul mah ambil saja nama Muhammad. Khuz labdami min salasan summaha wa kaza dalun tajid ada dalir mursalina ala sarang Insyita lamun maneh hayang karep iddata ruslin kana bilangan para rasul kullaha tegasna sakabehna itu iddah rusul jam'a tegasna sakabehna Muhammadun arina Muhammad sayyidul qauni naini eta pimpinan makhluk jin jeung manusia dua anu bukti maksudna mah jin jeung manusia. Man faddola tegasna jalmi nu geus utama. Khud labdo mimin kudu nyokot anjeun ka lapad mim salasan kana 3. Lapad Muhammad teh mimna sabarati siki 3. Summaha tuluy ambil ka lapad ha kadua. Kazanya kitu deui make naon? Dalun dal. Hitung ku harap jumal disebutna teh. Huruf jumal mim 80 kali 3 ha salapan dal 35 tajid dah bakal mendakan anjeun ada dan kana bilangan lil mursalina ka pirang-pirang para rasul ala anu luhur. Saterasna mudah-mudahan shalawat sareng salam ka keluargina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam washabihi jeung ka sahabatna ulil bahjah nu ngagaduhan sifat anu unggul atau alus warrasadi sareng ngagaduhan sifat pituduh. Naon nami sahabat di baris keempat tina wa ashabi aya manis dama'a bi badanihi jalmin nu patepang jeung salira kanjing Nabi badan kanjing Nabi mukminan bin nabiyina punten manis dama'a jalmin nu pakumpul bi badanihi ku badana ieu iman mukminan bari iman bin nabiyina sarta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji kudu kumpul, kadua kumpulna ku badan lain ku ngimpen, katilu bari iman ka kanjing Nabi, kaopat pendakna ba'dal bisah setelah diutusna kanjing Nabi. Atulah mun Waraqah bin Nawfal seorang pendeta Yahudi anu iman ka Rasulullah serta jadi diangkat Rasul eta mah teu kalabatkeun sahabat. Kaopat fi hali hayatin dina waktu masih kena ju meneng fi hali hayati kullin fi mahali ta'arufi dina tempat kenalan. Ketika Rasulullah ka langit papendak jeung para nabi jeung para rasul eta mah lain mahalu ta'aruf. Maka nabi-nabi nu sanes nu pendak waktu Isra Mi'raj teu kenging titel sahabat. Teu kenging eta mah. Alhamdulillah sekian kajian muqaddimah kitab Kifayatul Awam. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.